Kawasna moal aya nu dibireuk deui kana gorengan atawa bala-bala. Tapi aya nu beda di Cimahi mah gorengan anu katelah bacol dicaneutkeun ku cara dicocolkeun kanu bumbu kacang pedas asam anu jadi karesep warga di Cimahi pikeun menu tajil nalika buka puasa. Sia kumaha atuh bacol teh urang sami-sami Bandungan Bae informasi salengkepna. Pernahna dihareupeun pasar antri Cimahi Padalarang, bala-bala, gehu, cireng, cocol, atawa bacol didareug deug warga Cimahi, Bandung Padalarang samalah tepi ka aya nu ti Jakarta ngahaja bari ngadago waktu buka. Ditabuh setengah lima eta lapak nu dagang bacol teh geus diriung ku nu meuli. Pangna kitu eta gorengan beda ti nu sejena. Bacol mangrupa gorengan unik. Timimiti ukuranana anu leutik bari murah ditambah ku bumbu kacang asam manis pedas anu jadi khas bacol. Ceuk nu mareuli nu ngabedakeun bacol jeung gorengan sejen teh nyaeta bumbu bacol anu boga ciri khas asem jeruk nipis. Lian ti kitu dina bulan Ramadan kiwari bacol jadi kalandep dina menu tajil. Beli bacol buat takjil. Kalau bacol ini emang adanya atau setiap bulan puasa atau hari bulan biasa juga ada kan? Bulan biasa juga ada, cuma kalau buat puasa tuh lebih enak aja buat takjil. Hmm. Ini beli bacol buat menu apa? Buat keluarga. Buat puasa. Ya. Ya, iya. Gimana rasanya, gimana? Udah pernah nyobain? Gimana rasanya? Di sagedengan eta cek nu dagangna Iren Jaya dina bulan Ramadan kiwari tangtuna mawa barokah keur dirina tina eta usaha bacolna di Cimahi teh. Sanajan kitu balukar usum sesalan kawas kiwari horeng mangaruhan kana oplahna anu ngurangan tepi ka 20%. Kenapa tuh Kang? Ya. Akibat apa itu ada pandemi? Akibat corona. Ada pandemi ya? Pandemi. Tapi setiap kalau bulan puasa emang jam berapa aja sih yang mulai ramenya kan? Mulai rame jam 3.40 sampai 4. Maghrib ya. Si penuh antri. Kalau yang belinya itu emang area Cimahi aja atau dari luar kota? Ada dari luar kota juga ada ya. Yang emang dulunya tinggal Cimahi terus pindah ke luar kota. Bacol kiwari ngejanggelek jadi salah seji kuliner khas kota Cimahi utamana dina bulan suci Ramadan. Ukur Rp2.000 geus bisa nyaneut bacol anu ngawengku bala-bala hiji, gehu jeung cireng ditambah bumbuna. Dina bulan suci Ramadan kiwari, kios bacol buka unggal poe ti jam 3:30 sore tepi ka jam 8 peuting. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.